Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangkeun wasta abdi Muhammad Faizal Rizkilah di 11 Mipa genep. Pertami-tami hayu urang panjatkeun puji sinaran syukur ka Gusti Allah anu tos masihan urang nikmat sehat. Teu hilap urang sumanggakeun sholawat sinaran salam ka junjungan urang sadayana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugia urang tiasa jadi pengikutna nepi ka akhir zaman. Amin. Hadirin anu dipika hormat, dina kesempatan ieu abdi bade ngadegikeun biantara anu judulna lagu kebudayaan Sunda. Lagu kebudayaan Sunda teh seueur macemna, mulai ti lagu Sunda barudak leutik, pupujian, sisindiran, lagu pop anu ngetren di zamanna oge aya jeung sajabana. Lagu eta teh asal muasalna turun temurun. Jadi basa kholat urang masih ngora oge tos aya eta lagu teh. Terus diturunkeun deui ka anak cucu arurang. Sangkan moal punah lagu eta teh. Zaman baheula mah barudak leutik lamun keur ulinan teh sok sabari nyanyi lagu basa Sunda. Contona Cinciripit, Tokecang, Ambil-ambilan jeung sajabana. Aya oge lagu anu sifatna pupujian. Jadi urang ngalagu basa Sunda sabari memuji kanu Maha Kawasa. Lagu anu kitu teh kudu pisan dilestarikeun ku urang. Sangkan moal punah laguna. Ngan hanjakal barudak kiwari mah ulina geus lain ku lagu deui, tapi tos aya gadget anu tiasa sabari main game. Kahade ulah hilap jang ngalestarikeun lagu budaya Sunda ku cara ngajarkeun ka anak-anak arurang yen lagu basa Sunda teh teu kinten saena. Mung sakitu anu tiasa ku abdi dipihatur, nada hapunten bilih dina cariosan abdi aya kalepatan sareng kekirangan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.